Kuari urang tafsir Sohifah, tafsir Sowina Sohifah 54 surah Al-Baqarah ini. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, Sohifah ini. Pasti genap. Sohifah 5 genap bagian Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qultum ya Musa lan nasbiru ala ta'amin wahidah fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Wa idh qultum lan ilem waktu ning ucap sira kabeh ya Musa, ngucap-ngucap dilapad ya Musa, he Musa, lan nasbiru ala ta'amin wahidah, lan nasbiru orana sabar kita ala ta'amin ing atase papanganan aya nauin tegese sawarna min saking ta'am wahidin kang sawiji wa huwal manulan utawi ya nau al manuk iku madu putih wasalwa lan manuk puyuh. Fad'u lana rabbaka yukhrij lana, fad'u mangka beciknya doa sira Musa lana kedua kita rabbaka ing pangeran sira yukhrij moga-moga batuaken ya Rabb lana kedua kita syai'an ing sawiji perkara mimma saking barang tunbitu kang nikulaken al-ardu apa bumi min nyatane saking lil bayan karena arah-arah mertalakakan min bakliha nyatanya saking kole ardi wakita iha lan bontenge ardi wafumiha lan kopi coklate ardi hintotiha tegese gandume ardi. Fumiha ya fum bisa dengan hintoh. Dan ayat beda pasirin. Ada mungkin bawah. Hintotiha. Wa adasiha lan kacang adase ardi wa basoliha lan bawah putihnya ardi. Qala ngandika lahum kedua Bani Israel Musa sampai Nabi Musa atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair atastabdiluna anantah gawe gaganti sira kabeh alladhi ingkang huwa ya alladhi adna iku leuwih hina akhosa tegese leuwih asor billadhi kalawan kang huwa ya alladhi khairun iku leuwih becik asroku tegese leuwih mulya ay atakhudunahu tegese anantah ngalap sira kabeh hu ing alladhi badalahu ing ya badalahu hale penggantine alladhi hu tadinya ta'khudunahu alladzina alladzi alladzi huwa ta anu bagian itu badalahu hal penggantinya alladzi anu billadzi huwa wal hamzatu nanti hamzahir karik iku karena pada inkar fa abau mangka mangpang ya Bani Israil ayyarji'u ingin tambah balik ya Bani Israil pada mangka ngadua ya Musa Allah ing Allah Ta'ala maha suci Allah saking pendinding makhluk. Faqala Ta'ala maka ngandika ya Allah Ta'ala ngandika ing ihbitu tumurun sira kabeh inzilu tegese tumurun sira kabeh misron ing kota minal amsori saking pirang-pirang kota fa innalakum mangka satuna iku tetep lakum sira kabeh fihi ing dalam misron
ma apa barang sa'altum kang jaluk sira kabeh minan nabati nyata saking pirang-pirang cucukulan waduribat selam den dadi akan juilat tegese den dadi akan alaihi ingatase Bani Israil adillatu apa hina apa kahinaan adulu tegese kahinaan wal hawanu tegese kahinaan wal maskanatulan sifat kamiskinan ay athanu fakri tegese lebete kapakiran minas sukuni saking meneng wal hizyi lan hina fahya mangka utawi dia maskanah lazimatun iku kang tetep lahum ke Bani Israil wa in kanu lan sejen ana ya Bani Israil agniya iku pirang-pirang kang sugih luzuma dirhami kaya tetepe dirham al madrubi kang den cetak li saktihi karena capek dirham fabau mangka babalik ya si Bani Israil roja'u tegese pada babalik ya si Bani Israil bil ghadabin kalawan bendu minallahi saking Allah zalika utai mungkon darbu ayat darbu tegese ngadadi akan wal ghadabu lan bendu bi annahum kang satu di Bani Israil ay bisababi annahum tegese kalawan sababe satu di Bani Israil kan iku pada anak ya Bani Israil yakuna iku pada kufur ya si Bani Israil bi ayatillah kalau pirang-pirang ayat Allah wa yaquluna lan pada matanya si Bani Israil annabiyina ing pirang-pirang nabi annabiyina ing nabi kabeh ka Zakaria kaya Nabi Zakaria wa Yahya lan Nabi Yahya bi ghairil haqi kalawan hak ay zulman tegese hal yang zalim zalika bima asaw wa kanu ya'tadun zalika uti mongkono dorbu wa qadab bima iku tetep kawan sebab barang asaw kang doraka ya si Bani Israil wa kan pada anak ya si Bani Israil ya'taduna iku ngalewat batas ya si Bani Israil ya tajawazuna tegese pada ngalewat ya si Bani Israil al hadda ing batas fil ma'asi min pirang-pirang kamaksiatan wa karahuna lawan ya Allah bu'in zalika bima asaw li ta'kidi karena naukidan innal ladina amanu wallahu a'lam bissawab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qultum ya Musa lan nasbiru ala ta'amin wahid. Menurut mufassirin, saparantosna golongan Bani Israil mendapat anugerah dari Allah Subhanahu wa taala di antarana diberi makanan manna jeung salwa. Manna eta adalah madu putih, salwa eta adalah puyuh, manuk puyuh. Ketika terjebak di padang tih dikurung ku pager bangsa Maknawi sehingga mana bisa keluar di padang tih selama 40 tahun. Eta pan makanan anak Allah dibere mana jeung salwa. Bahkan Allah dibere cai tina batu teh ketika dipukul ku Nabi Musa alaihissalam sampai ke mancar 12 mata air. Itu gitu bae. Gaharna madu putih, manuk puyuh jeung minumna cai tina batu. Tak mungkin eta Bani Israel anu terkurung di padang tih yang ngerasa belenek. Bosan orang yang panjang dan sak pangina ngari sering kitu bae mah. Bosan hayang ganti menu. Ilah digeuleuh orang Bani Israel ya nawar deui bae. Geus dibere anugerah mana jeung salwa. Bahkan dibere cai tina batu. Manehna ngomong deui bae ka Nabi Musa. Diterangkeun dina ayat. Wa id kultum ketika aranjeun Bani Israil nyarita kieu nyarita napatkan Nabi Musa ya Musa lanasbiru ala ta'amin wahid Moses Nabi Musa kami mah beneran sabar lamun ngan ukur sama cenduang makananana madu putih manuk puyuh jeung cai kami mah sabar bener ki mah belenak bosen. Nah tuh anu dipesan ke kemana wahwal mana wasawa minuman madu putih jeung ngadaharan manuk puyuh. Kumaha ya cek Bani Israil? Fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ardu mim baqliha wa qissaiha wa fumiha.
Fadmu coba kayak Nabi Musa. Wayahna ngadoa, tadahkan dengan ke langit minta ke Allah bikin kami. Coba gitu supaya dikeluarkan bikin kami sayan mimat itu labu. Hiji perkara yakni naon bae anu dijadikan ku tanah. Anu jadi tina tanah. Min bakliha cek Bani Israil teh model alam pan kami ye panas-panas di pedang teh nah ieu lamun metis mah make kol. Ulah mana jeung sawa bae. Coba minta supaya jara di bumi. Padang pasirnya padang teh mah. Padang pasir boro-boro bonteng sagala semangka jukut bae terjadi. Eta minta ka Nabi Musa supaya minta ka Allah kita ngajadikeun jajadian tina padang pasir teh teh. Model cenah ko wakisa iha bonteng ngeunah pandireuceun mah. Cek Bani Israil, kok mau panas-panas kieu lah. Ieu mah madu di madu deui cenah. Padahal mahal pan madunya. Saking mahal dipalsukeun bae Pak. Wa fumiha model gandum cenah ulah mana jeung sawa bae. Hintotiha tegas nama gandumna bumi wa adasiha kacang adas pan kami pisang-pisang bari karoprong akan kacang. Wa basoliha bawang putih. Patang Arab maresepkeun jasa eta bawang putih bawang beureum atah-atah ge. Eta minta ka Nabi Musa supaya mohon ka Allah supaya bumi na eta ngajadikeun bawang segala macam. Qala lahum Musa. Nabi Musa nyarios ka eta kaumna Bani Israil anu terkurung di padang teh cek Nabi Musa kieu atas tabdiluna alladzi huwa adna akhassa bil ladzi huwa khair asrofa ay atakhudunahu badalahu. Cek Nabi Musa naon kumaraneh ieu nek ditukarkeun kitu anu bagus rek ditukarkeun goreng nya anu goreng arek ditukeran kudu bagus ieu mah atas tabdiluna alladzi huwa adna akhassa bil ladzi huwa khair. Namun dari nek diojolkeun ditukarkeun alladzi huwa adna anu goreng anu rendah bil ladzi huwa khair. Diojol ku eta kudu bagus. Pan dibere mana sawa ieu mah hayang diojol jeung kol. Hayang diojol jeung bawang putih segala macam. Naon benar nya ditukarkeun anu bagus kudu goreng. Anu goreng hayang anu bagus teu dipiceun. Ata khudunahu badalahu. Naon rek dicokot penggantina gitu. Wal hamzatu lil inkar eta pertanyaan lain tanya Nabi Musa akan tetapi eta mah inkar atau lip taubih. Jadi ngahinakeun si urang teh mah naon macam-macam bae hayangna. Naon rek diojolkeun kitu madu jeung salwa mana jeung salwa teh kana bonteng. Lain kutanya Nabi Musa nanya ge eta mah karena inkar. Fabau ayyarji'u ya ayyarji'u keueuh eta geus ditanya kitu ge ku Nabi Musa. Fabau keueuh mainna ngalawan nentang ka Nabi Musa teu daek narik kembali kana permintaan eta. Kalau keueuh cenah bosen mana jeung sawa mah geus mending keneh jajadian bumi. Model bonteng segala bawang putih bawang beureum. Akhirna berhubung geus bulat ka hayang Bani Israil anu terkurung teh akhirna pada Allah Ta'ala Nabi Musa ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala faqala ta'ala cek Allah bang tos ngadoa Nabi Musa cek Allah kieu ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum ihbitu hayo bitunya mana billahi wa khair bitu itu lamun ahbit kena nurutkeun lamun ihbitu kita turun ya ihbitu hayo kita turun. Jadi ketika Nabi Musa ngadoa sakumaha permohonan Bani Israil bahwa hayang dibere jajadian tina tanah tih teh tina padang tih eta Allah berfirman ya, melalui malaikat Jibril hayo pore mah aranya kudu turun. Nah ieu dijadikeun dalil berarti padang tih eta lokasina teh dataranna teh leuwih tinggi daripada kota anu rek dituju ku Bani Israil teh karena maksudna ihbitu kita turun. Nah ieu
mayoritas seluruh ibu kota di negara manapun mayoritas eta pasti kota mah ayana di dataran rendah. Model di Indonesia Jakarta kan rendahnya, maka sering banjir. Bahkan di negara-negara manapun mayoritas tapi aya bae pasti di gunung ya ibu kota mah. Mayoritas eta milih ibu kota mah di tempat anu rendah. Mentak di DG Padang Tih ayana di luhur, ari kota dihadap mentak bahasana ihbitu hayya baratarulun inzilu tegas magara tarulun. Misron ka hiji kota minal amsar tina berbagai macam kota. Kita masuk ke kota. Kita turun ke kota. Fa inna lakum fihi masalatu. Maka saknya bagi aranjeun di eta kota teh aya sesuatu, aya perkara anu dipenta ku aranjeun. Pamenta tadi teh macam-macam, hayang bawang segala macam. Eta aya di dinya geus tarun ka kota. Nu dibebas dari Padang Tih. Mungkar akhirnya menuju ke kota. Minan nabati itu. Jadi di dinya teh aya jajadian bumi anu dipentak ku Bani Israil teh di kota. Wa ribat aya ju'ilat alaihimul billah. Dijadikeun ka orang-orang Bani Israil azilatu ku Allah dijadikeun hina. Azulla wal hawan, azul wal hawan. Tegas nama hina. Wal maskanah jeung kemiskinan. Nah, jadi orang-orang Bani Israil, orang disebut Israel, eta pasti kabehnya aya dalam kehinaan jeung kemiskinan. Pasti. Ijtapan berlimpah hartana. Cek dia aya asarul fakri tegas nama aya tapak kepakiran. Minas sukuni tina diam wal hizyi hina fahiya lazimatun lahum. Maka eta kemiskinan mesti nempel lahum ka orang-orang Bani Israil. Jadi moal aya senang. Cenah loba hartana. Usaha nage di tiap negara aya, Carrefour boga Yahudi. Rokok Marlboro produk Yahudi. Seueur produk-produkna bahkan menyebar di urang. Dua subuh sampai maghrib 4 bisa dohor. Aku salaman baik. Saya Yahudi tadi. Bu. Jadi dia malah jadi salat ini. Rokok Yahudi gitu. Tacek urang panjelema kaya bener jak usaha di mana-mana. Nah, eta standar kaya tetap karena kekayaan tengah jamin eta jelema senang. Ya. Terbukti di urang Pak. Kekayaan eta teu bisa ngajamin bahwa eta jelema bahagia. Kadang-kadang bahagia kira jelema miskin. Kebahagiaan mah hese bisa dibeli ku harta. Mentak orang-orang Yahudi sakumaha senang nasa kumaha hartana tetap pasti eta jelema aya dina kahinaan jeung aya dina kamiskinan. Miskin dia dan miskin harta akan tetapi miskin kebahagiaan. Jadi diberi nama isatan dongka, hatina kehidupan anu stres. Di urban aya ngajar loba duit ge. Boleh ke masalah dewa jangan mereka. Mentak loba jelema kaya apa eta Yahudi. Bunuh diri be. Lantaran pusing meureun aya sesuatu anu pikirkeun tenang meureun. Lain nama susah lagi kalau itu lagi. Yahudi gitu ya. Terlalu jadi. Udah dibayar memang. Menurutnya bahasa Nabi Musa ya atas tabiluna ala liru adna ya. Itu dalam posisi kerja gitu. Ya. Maksudnya posisi bagus ustad lah seorang ustad. Kemudian yang jadi bos gitu menurutnya. Itu kan begitu menurutnya. Ustad bos berarti. Posisinya ustad sebenarnya dia udah bagus kan, khair kan dia. Kalau main pegangan jadi bos mengenai ya. Lah tinggal malah mau belum jadi ustad gitu. Eta selalu ngojolkeun anu rendah kena bagus tadi gitu nya. Tapi dia Maksud ustad. Iya benar. Benar Mang Kandi. Hah? Benar ya Mang Kandi. Enggak usah tertinggalkan santri begitu. Tahu jadi malah tinggal santri lagi malah kayak usaha gitu kan ya. Usaha. yang usaha tujuan lagi naikkan betul tetap bagus juga ya. Yang belum kayak baik mah
misalkan yang mah gue jadi santri. Kalau yang misalkan mana yang goreng lah. Misalkan jadi beli artis. Artisnya misalkan ada bagian kita enak lah. Bagian gitu jam lain. Ini meninggalkan, itu namanya bukan meninggalkan, namanya double berarti, double kandang berarti. Ini ustadznya bos, Pak. Nggak boleh dibocok. Mager. Nggak boleh dibocok. Butuh ustaz itu. Kalau jaga lain ya. Jadi bos butuh jadi bos ustaz dong. Kan dia gitu jadi bos kan ustaz kayak. Mager sih dia bilang. Amin. Jadi jadi donatur. Wabau roja'u bil ghadabi minallahi dzalika aidar wal ghadab dzalika aidar wal ghadab bi annahum ay bisababi annahum kanu yaqtuluna bi ayatillah. Eta orang-orang Bani Israel kembali karena murkana Allah. Dzalika bi annahum ta'eta murkana Allah. Jeung ngajadikeuna eta orang-orang Bani Israel jadi hina jeung miskin teh bi annahum kusababia eta orang-orang Bani Israel teh tadina teu percaya ukur ingkar terhadap ayat-ayat Allah. Wa nabi bahkan lainna berlaku sadis daek ngabunuhan nabina. Jadi para nabi bagi orang-orang Bani Israel mah itu dibunuhan ketika aya utusan dibunuh kumaha. Ka Zakaria model Nabi Zakaria wa Yahya jeung Nabi Yahya. Eta Nabi Zakaria pan bapakna, Nabi Yahya anakna. Dibunuh eta saduana. Bahkan Nabi Isa ge kan zaman dibunuh. Lantaran dina satu zaman eta tilu nabi sekaligus. Nabi Zakaria, Nabi Yahya, Nabi Isa. Nabi Isa lahirna beda 3 bulan umurna jeung Nabi Yahya. Jadi Nabi Yahya lahir 3 bulan. Menang 3 bulan karena disusul Nabi Isa alaihissalam. Bari Nabi Yahya mah diangkat jadi nabi ku Allah ketika teh. Biasanya kan umur 40 tahun. Nabi Nabi Yahya mah ketika dia jadi nabi. Ketika Allah Hudil kita bil kuat tanya. Ketika memang eta, ayo pegang kuat dengan teguh. Eta kitab Taurat harita. Eta Nabi Yahya mah tos diangkat jadi nabi ketika teh. Tadi nama saya mah tilu nabi ada di SK jadi nabi ku Allah. Eta Nabi Zakaria, Nabi Yahya eta dibunuh ku Bani Israel. Ibadah berarti kan Nabi Israel. Israel namanya zaman dulu. Untuk ibadah ya kata Allah berarti. Eta lah ibadah keluar dari ibadah Ingkar. Tapi di kampung itu biasanya. Maka dia berceritakan kenikmatan anugerah menjadi orang-orang Israel. Tapi kok nggak bakal baik? Kalau bisa diingat kan itu Allah. Kita diingat gede. Jadi masa-masa di zaman Nabi Musa. Nyeritakan nama jam Bani Israel tapi kok urang gitu nya. Enggak urang nasihat nama, enggak urang. Iya, jangan sampai dong balik saya kurang. Bani Israel di main jangan. Lu aja kali. Makanan di bawah. Jadi Nabi Yahya, Nabi Zakaria sajaman jeung Nabi Isa alaihissalam. Itu ya patron namanya. Tidak nama. Tidak nama. Tidak antara Nabi Zakaria dan Yahya Indonesia. Ya patron. Entah ya. Eta mah sajaman ieu bareng ti luar eta. Doang Nabi Harun jeung Nabi Musa. Kan barengnya jadi Nabi Jadi bekerja sama. Bahkan dengan Nabi Suhaib di luar lagi. Ta Nabi Zakaria jeung Nabi Yahya mah eta adalah 2 nabi anu ngamakmurkeun Masjid Baitul Muqaddas di Palestina. Eta jadi DKM eta, mata DKM eta luar biasanya. Dewan Kemakmuran Masjid, lain Dewan Keropak Masjid. Batul balik betul Muhammad SAW balik dari Muhammad keropak Pak. Benar-benar menguasai hal agama berarti ya. Jadi kita mengamakmurkeun Nabi Yahya jeung Nabi Zakaria. Karena awalnya istri Imran
eta bukan nazar bahwa boga anak hendak dijadikan DKM di Baitul Muqaddas. Barang lahir benar kalah eta lah awewe Maryam. Ya, Maryam. Bunda Maria teh ya. Akhirnya dia diadopsi ku Zakaria. Karena Nabi Zakaria eta boga anak bae sampai ke usia 100 tahun bisa aki-aki. Istrina umur 90 tahun. Ya. Bahkan istrina eta entos diponis menopause, mandul. Zakaria geus kolot. Eta kebuka anak we eta ngadopsi Maria. Kan polis dipake ieu teh nya, mancing gitu. Eta ngambil karena riwayat Nabi Zakaria. Aya riwayat. Aya cenah nu sodaqah bae cenah ka ieu eta ngambil riwayat Nabi Ibrahim gitu. Ngadoa ke Allah yang diberi anak itu diberi bae sampai ke kolot. Akhirnya sodaqah eta teh anak sapi. Di bulan di sodaqah ke orang tamu nama malaikat ya. Jadi diberi kabar mau bakal buka anak. Karena di kolot. Jadi lamun di lembur cenah anak yang buka anak nikah kan paling centongna tetangga. Kita enggak ulnya. Ibu tetangga. Paling aja Centong. oh atau tukar centong gitu dah. Eta Bunda Maryam pan anakna Imron katanya. Maryam bin Imron. Eta kitu ibu nanadar bahwa lamun boga anak dijadikeun DKM di Baitul Muqaddas kalah awewe. Ya, eta ketika ngaranna pan dina banta wa inni samaituha Maryam wa inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Eta ge jadi dalil para ulama bahwa ketika orang walimat tasmiyah sok aya teh ya jariyah lamun anak nikah. Ya jariyah samainaka kama sama kafilul mahfud bismi anu bin anu barakallahu fi umri al-Fatihah misal. Atau dina Quran lagi gitu. Aya bahasa wa inni samaituha Maryam. Lamun laki ya gulam ya. Samainaka kama sama Allahu fil mahfud bismi Zaid bin Ibrahim barakallahu fi umri al-Fatihah misal. Atau ketika nyukur terus sayangan matanya eta ge aya dikutip dalam Quran kan. Allahumma ini u'idzuha biha wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Karena ngambil tina ayat eta. Jadi yang sembarangan doa menang ngambil tina Al-Qur'an keneh. Pelbah nyukur tepan. Emang dikur rambut secara gitu eta hanya diurang. Sabenerna mah deku sorangan we dirompok kenal. Kan ketika orang doaan kurang. Kesempatan lah keur nyukur bae jamun panggil dia urang. Bising terpanggil dia. Doa intinya Allahumma inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Jadi artinya Terus tenang. Lamun ayam kayak kebagi deh. jadi artinya eta doa teh ya Allah ieu si budak supaya Apalan kita doa. bahkan jeung keturunan kayak tina godaan setan anu terkutuk. Jadi supaya manehna bahkan keturunan kayak supaya dilindungi tina godaan setan yang terkutuk. Allahumma ini u'idzuha biha wa Allahumma ini u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Kaimat. Iya, benar di paling pakai apa? Oh, iya. Melindungi kita sekarang lagi sedang di kanan. Eta Nabi Zakaria geus kolot umur 100 tahun, istrina 90 tahun, geus diponis menopause, ngadoa ka Allah. Hunalika da'a Zakaria rabbah. Qala rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah. Nabi Zakaria ngadoa ka Allah kana Rabbna, ya Rabb, coba abdi pastihan keturunan anu bagus. Innaka sami'ud du'a, sanyana anjeun, sanyana engkau anu maha mendengar doa, anu ijabah kana doa. Akhirnya panadatul malaikatu wa huwa qaimu yusalli. Eta malaikat kalau Nabi Zakaria kesokel di mihrabna, malaikat manggil. Sedangkan Nabi Zakaria keur nangtung dina mihrab keneh.
yusolli fil mihrab bersolat keneh langsung dipanggil ku malaikat saking mustajabna doana. Cek malaikatnya Anallaha yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin minallahi wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas shalihin. Anallaha yubashshiruka bi Yahya. Allah ngabubungah ka maneh dengan dikaruniai anak yang ngaranna Yahya. Berarti ngaran Yahya eta geus menang mere Nabi Yahya. Jadi selain sembarangan ada sedikit saya. Bila Qala rabbi anna yakunu li gulam. Eta Nabi Zakaria sempat percaya ketika aya panggilan ti malaikat bahwa bakal diberi karunia, terpercaya dengan kondisi dirinya di istana. Sampai dari takir Nabi Yahya. Qala rabbi anna yakunu li gulamun. Cek urang mah ya Rabb, pilaku jing bakal boga anak gula bahasana ya. Mata ketika ngaran anak ulah ya rajul. Rojul mah geus kumisan. Lamun gula eta orok. Tak ya udah, lamun awewe ulah ya mar'ah. Eta mah geus dua. Lamun mar'ah mah. Tak ya jariyah Iya. Nah, jadi kan bahasana cek itu. Pira aku cenah abdi boga gulam, boga orok dan iya waqad balagoni al kibar. Sedangkan abdi terus mencapai kana usia 100 tahun ke sekolah. Wa mar'ati akhir. Cek Nabi Zakaria. Wa mar'ati akhir. Istri abdi akhir. Atau nges dihukum ya diponis menopos cuma memandul pira aku jadi boga anak paling benar boga anak karena Yahya tak eta kunaon menang hayang dibunuh ku Bani Israil awalnya Nabi Yahya heula nu dibunuh Anak heula. Usia 10 tahun ya. tos dewasa awal nama gara-gara eta harita aya penguasa zalim harita ngaranna Hadad penguasa zalim pemerintahan zalim nggak tetap zalim lagi tetap lamun aya Mas Anom minta fatwana ke Nabi Yahya dia sebagai nabi nayepan akhirnya hiji waktu ya eta si raja teh harita teh boga pamajikan kolot eta si pamajikan teh emang keur nikahan geus mau anak di lalaki lain buka anak nulis dengan pemajikan sekolah sedangkan raja mulai temogoh gitu kalau atau anak tere lagi temogoh kenal jaga anak tere ya gitu nah akhirnya berhubung si istri teh hubudung ya haus kekuasaan lamun aing disingkirkeun ku raja jeung anak aing kumaha ya terlantar akhirnya ngoling ka si putri teh neng wayahna jangan rapih goda tuh abah supaya bobo oke pan lamun mak ditinggalkan artinya masih anak kuat kan masih kena bisa tetap kayak gitu doang akhirnya dia dirayu digoda eta si raja teh Hadad atau tobogon jaga anak teh ngan gubernur mah geus ieu bogoh heuh beujeuna hayang tah sedangkan dina saat Nabi Yahya teu beunang nikah anak teh sareng jeung diurang mari namun ketika diriwati maka si ibu teu beunang pan dikawin sarua Nabi Yahya di situ akhirnya minta fatwa ka Nabi Yahya ya dipanggil Yahya kumaha pula bogoh ka anak tere kira-kira menang tah teh cek Nabi teu beunang haram eta masih kena ieu mahram Iya mah. teu beunang waduh cek raja teh kumaha ieu Yahya 2 juta ya sogok segala biasa pemerintahan zalim lamun teu bisa dirangkul kayak dipukul ieu mesti dirayu kumaha bae teu daek itu haram teu beunang nikah ka anak tere akhirnya nikah karena personila supaya dipenjara dikurung kata Nabi Yahya berhubung geger bahwa fatwa teu beunang akhirnya memaksakan ke si raja nanya karena si putri teh kumaha urang nikah teh embung cenah abdi mah kecuali aya syaratna naon syaratna abdi mah hayang dimaharan ku huluna Yahya eta mahar mah gitu jago dendam gara-gara dihalang-halang pernikahan bayarna Diharamkan. mangga abdi ditikah asal abdi mah maharna hayang hulu Yahya cek derajat teh waduh kumaha nya hayang senah geus asal daek nikah bae akhirna dibawa teh Yahya dipenggal eta huluna ku prajurit teh diwadahan kana piring dibawa ka hareupeun raja dijadikeun mahar
akhirnya nikah. Itu sababnya si awewe eta ya. Kita sabab eta cinta terlarang, cinta terlarang sampai kan terjadi pembunuhan. Agnes menikah. Yang bahaya terlarang gitu ya. Tak berangis di penggal itu, kumaha eta apakah aman-aman dari kerajaan? Ternyata Allah di Al-Qur'an gitu, Pak. Fala tahsabannallaha mukhlifa wa'dihi rusulah innallaha azizun dzuntiqam. Fala tahsabanallah. Omah anjeun ulah nyangka ka Allah Subhanahu wa taala mukhlifa wa'dihi. Bakal nyubayaan kana janjina. Rusulahu terhadap para utusana. Innallaha azizun dzuntiqam. Sajeuna Allah eta aziz anu maha perkasa, dzuntiqam jeung memiliki pembalasan. Akhirnya kumaha? Eta istana diguncang ku gempa. Sabaraha sekali termeureun sampai ke eta bumi eta pasti awewe teh beulah berat. Mabas eta semet leherna. Rapat deui. Dalam keadaan hidupnya juga eta kajepit ku bumi. Akhirnya ieu cenah moal eta gempa terus-terusan. Gara-gara naon? Ieu urang gara-gara nama menggal Nabi Yahya alaihi salam. Maka kumaha urang? Supaya urang geus penggali eta cenah. Dipenggali eta prajurit si bikan tadi. sapat di mana lagi. Karena kerda tadi gempana. Jadi turun sama gempanya. Gempa eta sebelah kitu bumina. Akhirnya eta ge terbunuh. Jadi dipenggal dibalas penggal deui. Tah tidinya tercukup sakitu eta azab Allah. Ya Allah mapantah dita innallaha azizun dzuntiqam anu memiliki pembalasan. Eta harita datang raja dunia ngaranna Bukhtansor. Karena dunia pernah aya seseorang anu menguasai seluruh dunia, lain ukur wilayah seluruh dunia. Di Islam 2 pernah, di kafir 2, di Islam nah hiji Nabi Sulaiman, eta lain hanya sekitaran Palestina, seluruh dunia tadi dikuasai. Bahkan Nabi Sulaiman ieu kayak negara jin dikuasai kumaha. Eta Nabi Sulaiman. Anu kaduana di Islam adalah Iskandar Zulkarnain. Eta menguasai dunia eta kerajaan. Di Basrik sampai ke Maghrib dikuasai kumaha. Di ieu nama di kafir nah hiji Raja Namrud ketika zaman Nabi Ibrahim alaihissalam eta menguasai dunia eta. Eta mancan. Dua Fir'aun eta mah hanya si Ibrahim Mesir doang. Untuk sampai ke seluruh dunia. Raja Namrud anu kaduana ti kafir anu menguasai dunia. Eta adalah bukan saja di masa Nabi Yahya. Eta diserang kerajaan aku ribuan personil di dunia raja dunia eta mah. Menyerang ke istana eta. Akhirnya dikuasai eta diporak-porandakeun ke istana ku Bukhtansor. Tidinya aya fitnah deui. Pada dulu Nabi Isa alaihissalam hulu nama dikirimkeun ka raja, ari awakna dikirimkeun ka Zakaria. Nabi Yahya awakna pan bapana nya. Iya. Bapana. Mana geus sekolah apanya keur waktu hamilna bage umur 100 tahun. Menang hayang. Eta da sama geus sekolah, laju menang hayang si anak. Barang dikirimkeun terus dimutilasi kayak huluan. Atau pan yang kurangnya Nabi Yahya sedihna. Tidinya tah dipitnah deui. Bahwa Nabi Zakaria anu menghamili Bunda Maria. Nah sebabna ketika Maria hamil pada temah Biruhil Kudus ditiupkeun Kudus ke malaikat Jibril sehingga timbullah Nabi Isa alaihissalam. Eta kan selang 3 bulan ti kelahiran Nabi Yahya alaihissalam. Eta lahir Nabi Isa tanpa bapak. Eta mah lantaran langsung Ruh Kudus anu ditiupkeun kadinya. Tah eta dipitnah bahwa anu berbuat eta Nabi Zakaria karena seorang pun anu dekat jeung Maryam kecuali Zakaria anu ngadopsina ya Pak. Eta cenah di perkosa ku eta. Akhirna marah Pak. Langsung diserang ka ditu. Di budak-budak jadi buronannya jadi TKP aja. Jadi ieu naon ngaranna jadi DPO. Lumpat kana mah barang geus hese geus dilingkung ku ieu nya ku prajurit. Akhirnya tas ti kayu geus serangan. Ganglip namun di urang nya. Aju asup ka jero. Garang asup ka jero kayu. Panutup deui tas ti kayu rapi. Eta si iblis nya setan. Nyaman lumpat ka dinya. Geugeur baju tarik saeutik. Set kajepit. Ngolol ke bajuna. Tah mujudna bingung eta si prajurit.
nyalan Nabi Zakaria kemana ieu daya eta si setan ngajalma jadi manusia tuh cenah Zakaria mah dina kayu tuh buktina baju nage ngol atuh kumaha biasa nyala kayu ieu rapat kayu nage hese akhirna dina guys disensor terus disensor sampaikan di bulan dua ngajerit eta Nabi Zakaria alam basariah ieu ngaran manusia boga kang ngeri talam terus keuna ngajeritna cek malaikat pasti ieu bakal dihancurkeun muka bumi akhirnya ditahan ngerina dia karunya bising dihancurkeun dipotong eta Nabi Zakaria dibunuh mutilasi dibayang. eta beres tidinya ngejalma di Isa dewe dibunuh ngan eta mah bisa diselamatkeun teh diangkat ka langit Mutilasi itu di zaman Nabi Zakaria jeung ya. Mutilasi. Sampai aya mutilasi. penggal jadi ke zaman Bani Israil itu betul-betul luar biasa kan gitu kan Nabi Yahya sampai di penggalna Nabi Zakaria mutilasi Nabi Isa ge lamun teu diangkat sarua bae kan masih disalib disalib ke bakal bakal di salib mah Yudas Iskariot Nabi Isa Nabi Isa eta kejamna orang-orang Bani Israel sampai kuat Ustaz. Jadi mah tadi tertarik kaitan yang si raja kan nggak bisa nikahan anak terena karena sama makhluk kena. heeh Nah, kita kan karena si raja itu terus berhubungan dengan ibu kan, ibuna dengan istri kan, dengan mana tanya. Pertanyaannya, kumaha lamun misalnya si raja itu can berhubungan karena bijak kabul doang sah dalam menikahkan anak terena. sah asal dipisah ibuna eta sah ditikah anakna barang diajar komo tah ngeuli anakna jaga geus lah cuman talak we ya Iya, berhubungan kan, berhubungan namanya. bisa namun tos diwatinya tos dicocok eta teu meunang jadi anak atau kita jeung adena nya jeung adena Eta mah belanja naik belanja. ya atau kita jeung adena eta mah najan tos diwati ge si tetehna eta mah dipisah ku urang bisa jeung adina jadi bisi nikah sama ibuna orang mencari diwati Nya. ibuna laju orang kan bawa wudu jeung anak mereka masih batal Masih batal, senajan tos ijab kabul gak gajinya. Kecuali terus di diwati oh iya nah berarti batal dulu ya. ya ya Kudu jelas Pak Ali, bisa salah aksi melakukan enak lah. Lah aja loh. bigoinil haqi ayatuman eta ngabunuh Nabi Zakaria ngabunuh Nabi Yahya bigori hak tanpa aya hak ayatuman teh sama zalim pancen cek orang atuh pastilah ngaran ngabunuh Nabi mah teu aya hak eta kok diomong tadi bikin hak eta menegaskan ya, bahwa orang-orang Israel merasa bahwa ngabunuh Nabi Yahya Zakaria eta sesuatu yang benar ngan mana berhubung kitunya egona tinggi akhirnya dibunuh ya mana ya bahwa eta benar kelakuan model gitu ya tapi dinyatakan di begoin hak zalika bima asaw wa kanu ya'tadun zalika ta eta ku Allah dijadikeun hina jeung miskin orang-orang Yahudi orang-orang Israel wa qadab jeung Allah dimurkai gara-gara naon bima asaw kusabatia kelakuan manehna anu doraka nyulayaan ta Allah jeung rasulna wa kanu ya'tadun mereka melewati batas sampai ke wani ngabunuh orang nabi-nabi anu diutus. Ya tazawwazun al-had tegas nama ngalewat kabeh al-hadak kana batas fil ma'asi dina ngalakukeun berbagai macam maksiat wa qarrahu li ta'kid Allah ulang-ulang kana dzalika bima asaut ya li ta'kid kana ngakukukeun naukidan pan baheula geus kanu yakurun bi ayatillah eta mah cukup diulang deui dzalika bima asaut eta ngakukukeun bahwa orang-orang Bani Israil benar-benar biadab dan sama terpercayakan ayat-ayat Allah mana teh dilayakan maksiat terhadap Allah dan Rasulnya. Innal ladzina amanu wallahu a'lam bissawab. Wal habibul ladzi turja safa'atu li kulli raulin minal hawali Mustafa Karim Maqasidana Firlana Mamallaya Wasi'al
khalqi kullihim Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mawla ya wasi'al karami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.